Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patepang deui sareng sim kuring pun Kamelia Adinda. Rehna dina dinten ayeuna ibu bade ngabahas materi ngeunaan carita pantun. Sateuacan dikawitan kana materi, aya kompetensi dasar anu kedah dihontal atanapi kedah dicangking ku hidep. Di antawisna KD 3.6 menganalisis isi, struktur, dan aspek kebahasaan petikan cerita pantun. 4.6 mengkreasikan cerita pantun secara lisan atau tulisan ke dalam bentuk lain seperti drama, cerita pondok, puisi, dengan memperhatikan struktur dan kaidah kebahasaan. Lajeng, ayeuna ibu gaduh patarosan, naon ari carita pantun teh? Carita pantun di dieu benten sareng pantun atanapi sisindiran anu atos dibahas nalika hidep aya di kelas 11. Ku kituna mangga regepkeun perkawis wangenan atanapi definisi ngeunaan carita pantun. Carita pantun nyaeta carita rekaan anu ukuranana panjang, ngandung hal-hal anu pamohalan, gelarna dina lisan, ditepikeun ku juru pantun sarta dipirig ku kacapi. Janten jalma anu sok magelarkeun carita pantun teh disebatna juru pantun. Lajeng di dieu aya eusi carita pantun. Eusi carita pantun lolobana nyaritakeun lalampahan para sinatria. Nah, lalampahan teh sami sareng perjalanannya. Lalampahan para sinatria putra raja anu keur ngalaksanakeun papancen atanapi tugas. Lajeng ari palakuna lolobana teh pangeran atawa putra Prabu Siliwangi ti Karajaan Pajajaran kira-kira abad ka-8 nepi ka abad 13. Lajeng di dieu aya runtuyan carita pantun. Runtuyan atanapi galur carita pantun kabagi janten tilu. Kahiji aya galur miang, kadua aya galur ujian, sareng katilu aya galur mulang. Pami dina galur miang mah dicaritakeun ngeunaan para kasatria ngamimitian ngalaksanakeun tugas-tugasna. Teras salami eta para kasatria ngalaksanakeun pancena, eta para kasatria teh mendakan halangan harungan atanapi mendakan ujian-ujian. Ieu lebetna kana galur ujian. Teras anu pamungkas aya galur mulang. Nu mana dina galur mulang mah para kasatria tiasa nungkulan rupi-rupi pasualan atanapi rupi-rupi masalah sareng eta para kasatria teh uwih deui ka nagarana, lajeng ditikahkeun sareng putri geulis, teras diangkat atanapi dijenengkeun janten raja di eta karajaan. Lajeng, nah, di dieu aya struktur carita pantun. Struktur carita pantun kabagi janten genep. Anu kahiji aya rajah, anu kadua aya deskripsi, anu katilu aya narasi, anu kaopat aya dialog, anu kalima aya monolog, sareng anu pamungkas aya rajah pamunah atanapi rajah panutup. Ayeuna urang tinggal perkawis wangenan rajah. Naon ari rajah teh? Rajah nyaeta ciri mangkat carita anu eusina sanduk-sanduk kanu maha kawasa nya, sangkan salila mantun teh lancar. Sanduk-sanduk tiasa sami sareng nyuhunkeun widi nya kanu maha kawasa. Teras bagian rajah biasana dihaleuangkeun ku juru pantun. Ku kituna urang Bandungan wae perkawis contoh rajah. Nyukcruk catur juru pantun ngaguar carita buhun nu ditunda urang samper nu ditunda urang ala masing rambai caritana hejo lembok lalakona. Pun ampun ka Maha Agung kamanggung nedap papayung kuring diajar. ngajujut carita buhun ngahudang carita. Gapuguh gapuring catur ngembat papatan carita. Mulung jalan sorang ti mendi ti pasingan ti mana ti carita tetep mah ti kahyangan. Lajeng anu kadua aya deskripsi. Deskripsi nyaeta bagian anu ngagambarkeun tingkah paripolah atanapi tingkah laku tokoh dina hiji kajadian anu kaetang penting saperti Putri Dangdan, Lengser Lumpat, Satria Perang, jeung sajabana. Teras dina deskripsi mah osok dihaleuangkeun. Ku kituna urang Bandungan wae perkawis contoh deskripsi. Pipir pasir mapay lebak mengkolna dina bobojong nyorang leuweung sagegedeung warna-warni kai leuweung anu kasorang ku lengser buru dapung jeung Ki Jalung carelang jeung hantap heulang ditapok rejeng Ki Meong sakitu anu ngasorang keur waktu lengser keur lumpat nyorang deui dicombrang dicambrung ngagembreng cihcir cantungan pangaruh lindeuk maungna ku lengser diliwat bae geus dongkap ka patapaan reg lengser teh ngahuhuleng karepna sumejang ngintip ngintip ka nu keur tapa. Lajeng anu katilu aya narasi. Narasi nyaeta bagian carita anu ditepikeun ku juru pantun. Narasi mangrupa cukang lantaran tina hiji kajadian kana tina punten tina hiji carita kana carita sejen. Teras dina bagian narasi mah juru pantun teh sok aya anu digalantangkeun, oge aya anu dihaleuangkeun nya. Digalantangkeun teh sami sareng dibacakeun tapi dipirig atanapi dibarengan ku kacapi. Lajeng ieu perkawis contoh narasi. Kacarita dua patih sakembaran, Patih Purawesi, Patih Puragading. Sejana ka pasamoan, bawana hayam sahiji, patepung di alun-alun jeung Ciung Wanara. Gancang bae ditanya ku Ciung Wanara. Lajeng di dieu aya dialog. Urang atos teu birek deui nya ngeunaan dialog mah. Dialog teh nyaeta guneman atanapi obrolan hiji tokoh ka tokoh sejen. Dialog biasana digalantangkeun. Ku kituna urang bandungan wae perkawis contoh dialog. Sumuhun timbalan Gusti, tapi ua ayeuna awon pinaros. Samemeh ngadamel panjara besi, juragan rek ngadamel naon heula, ceuk Ciung Wanara. Hayang tepung heula jeung ibu, nu ngaran Naga Ningrum ayeuna aya di mana. Sumuhun pariksa Gusti, perkawis ibu gamparan ayeuna di patapaan. Baheula nuturkeun pepeling abdi, sina tatapa di patamanan. Cing ua, geura teang sarta kudu kabawa ka dieu. Sumangga Gusti, ayeuna abdi rek pamit. Lajeng deui di dieu aya monolog. Monolog nyaeta guneman atanapi obrolan hiji tokoh ka dirina sorangan. Nah, biasana monolog teh patali sareng gerentes atanapi kaayaan hate tokohnya, saperti misalkan eta tokoh teh nuju gumbira atanapi nuju sedih sapertos kitu nya. Teras dina bagean monolog mah biasana ditepikeunana ku cara digalantangkeun. Lajeng, ieu aya contoh monolog, mangga tiasa dibandungan ku hidep. Karunya teuing ku aki panyumpit, gila ku ruksak dideuleu pakuwon. Jeg lain enggon jama, rek neneda ka Sunan Ambu. Ka Ambu neda pituh, karama neda papahat. Muga tulusnya pangjurung, muga laksana pangjian. Rek misalin aki panyumpit peuting ieu. Ayeuna anu pamungkas atanapi anu terakhir aya rajah panutup. Rajah panutup nyaeta bagian rajah anu eusina ngeunaan sanduk-sanduk menta hampura jeung ngahaturkeun nuhun. Nah, kedah menta hampura margi bilihna aya kalepatan anu henteu dihaja. Teras ngahaturkeun nuhun teh margi atos dipaparin atanapi atos dipasihan kasalametan jeung kalancaran nalika juru pantun magelarkeun caritana. Mangga tiasa dibandungan ku hidep perkawis contoh rajah panutup. Pun ampun ka Maha Agung kamanggung neda papayung kuring keur diajar ngidung nyangidung carita pantun ngajujut carita buhun ngahudang carita anak dapugu gapuring catur nembat papatan carita molongpong jalan sorangan timendi dipasinieun di mana picarita tetep mah ti kahyangan. Lajeng di dieu aya pagelaran carita pantun. Kumaha ari pagelaran carita pantun? Aya sababaraha hal anu kedah dipikawanoh ku urang nya ngeunaan magelarkeun carita pantun. Di antarana atanapi di antawisna, baheula carita pantun teh dianggap miboga kakuatan gaib nya atanapi sakral. Teras dina magelarkeun carita pantun kudu ditataharkeun heula saacanna atanapi kudu dipersiapkeun heula nya, saperti kudu nyayagikeun sasajen. Teras juru pantun teh biasana jalma anu ngolong atawa teu bisa ningali. Kumaha lamun eta juru pantun tiasa ningali? Nah, janten salila magelarkeun carita pantun, eta juru pantun anu tiasa ningali tetep kedah peureum. Nah, lajeng sateuacan mantun biasana osok aya puasa heula. Lajeng deui, juru pantun teh mibanda kakuatan goib anu nyurup ka dirina tur bisa nalar carita anu sakitu panjangna. Lajeng deui, carita pantun biasana sok ditanggap dina acara ruatan, syukuran, jeung salametan. Anu pamungkas, carita pantun teh dipagelarkeunana atanapi ditabeuhna sapeuting jeput. Nah, eta perkawis pagelaran dina carita pantun. Lajeng di dieu aya conto-conto carita pantunnya, conto-conto judul carita pantun. Aya carita pantun Lutung Kasarung, Munding Laya di Kusuma, Ciung Wanara, Badak Pamalang, Nyi Sumur Bandung, sareng Sulanjana. Saleresna mah masih keneh seueur perkawis conto-conto carita pantun. Ku kituna mung sakitu wae anu tiasa didugikeun ku ibu, hapunten bilih seueur kalepatan, tong hilap like, komen, sareng subscribe-nya. Bilih aya patarosan mangga tiasa ditulis dina kolom komentar. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.